nya diajarkeun we ku guru-guru urang teh lobakeun cenah istighfar. Astagfirullahalazim. Lain sakali dua kali sakanjing Rasul lazama. Non lazama teh ulang-ulang. Istiqomahkeun, dawamkeun. Lain keur seueur dosa hungkul, lain keur aya kabutuh hungkul, tapi unggal dinten. Duitkeun ka di pasihan wartos, di pasihan pangbubungah ti junjunan. Dina sapali hadisna Ibnu Abbas ngingatkeun saur junjunan man lazamal istighfar ja'alallah min kulli hammin farajan wa min kulli dhaikin makhrajan wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Kieu saur junjunan, hei saha jalmi teu ngalazimkeun, lazim teh ngadawamkeun istighfar, maka ku Allah teh ja'alallah min kulli hammin farjan. Ku Allah teh dina ramba kabingungna di aya jalan kaluarna, teu pernah bingung jamin soal istighfar mah. Ya. Wa ja'ala min kulli dhikin makhrajan, loba karupak aya jalan kaluarna. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jalmi anu lazim istighfar mah bakal dibere rezeki tina jalan nu teu disangka-sangka. Tina diri kita. Eta teh hadis berapa yang Rasul ngabohong. Jalmi yang dibukakeun dunia jeung akhirat istighfar eta dalilna. Jalmi anu nyeueurkeun istighfar. Eta teh naon istighfar teh minimal teh sakumaha istighfarna. Kudu leuwih ti Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul tinu maksum nu dibersihkeun ku Allah tina dosa minimal 70 wangsulan. Di sapan rawet mas 100 wangsulan istighfarna kiraku orangan 3 wangsulan. Pan urang mah 3 wangsulan badak. Tapi lumayan sakitu oge geus lumayan sakitu oge tong dieureunkeun. 3 wangsulan bada salat maghrib, 3 wangsulan bada salat isya, 3 wangsulan bada salat subuh, 3 wangsulan bada salat duhur, 3 wangsulan bada salat asar, 3 kali 5 sabaraha? 15 nu getol eta teh gitu. Kali 15 wangsulan tingkatkeun. Eta ge lumayan sakitu oge tos istighfar kitu daripada henteu teuing ngan urang tingkatkeun. Pan urang teh bolokot ku dosa. Junjunan oge anu bersih tina dosa minimal 70 kali 100 kali atuh langkungan urang teh kisah kitu atuh minimal sami-sami sareng junjunan gitu minimal 100 wangsulan 70 wangsulan istighfar mangga istighfar nu mana wae nyungkeun dihapunkeun dosa ka Gusti Allah nu pangpendekna astagfirullah pangpendekna astagfirullah sakitu pendekna teh yang rada panjang astagfirullahalazim panjang keneh astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hayang panjang keneh astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Hayang panjang keneh aya sirul istighfar baca tah apalkeun urang sirul istighfar. Eta teh nyungkeun ka Gusti Allah. Ya rujuk yarzuqullahu min haitsu la yahtasib. Tah jadi